Kita makan madu bersama teman-teman tuh. Kita ini 8 botol. Oh, guys. Oh. Goat, goat. Li, mekel neangan wadah kana botol sok mekel jangka imah songkoh. Siap plastik. Hei, mekel, mekel. Ngajual ongkoh jangan ngajual. Oh, guys, Mang Uli geus mah. Mang Uli. Oh, guys tuh tinggal mantap pokoknya. Mantap. Sok pada nyomot sok tuh. Sok sok. Sok Eta nu dihandap jakar kehet mah. Aduh, madu guys, teh mengali teh mantap tuh. Waduh, mantap. Keureut, ku bedog. Aduh. Ah, saya ngelucur euy. Aduh, guys. Nyokot gelas, guys. Nyokot gelas mah bener. Hei, mantap guys. Ur-ur kana plastik sejen lebar. Ah, itu cocol ku eta anjing. Ah, ku ieu nyocol. Tuh. Berat euy. Apa sih teh? Murag. Pira kumaha dua ek digalokeun jeung eta. Iya nya. Di waduk kucing galokeun. Waduh, hempau pae anjing. Anjing boga ede si Pae tuh. Aduh, si Pae. Yes, tinggal. Mantap. Bisa nih siapa? Boga si siu. Aduh, aing mau uyup. Anjing lole. Anjing beak 2 gelas si Pae tempo. Wah, guys. Mantap Bang Jaka tingali Pak Mai cara ngamakan madu. Aduh, mantap cenah. Tuh. Eta loba. Anjing, guys. Kaba dibawa kabeh sakeresekanana, guys. Anjing. Mantap pokoknya mah, guys. Sok paling cekelan kucingkeun. Nanti euy. Mama jakan deh.